Maka ka ikhwan tu iman sadayana supados biasa lebet ka masjid bae pangwasan bukan kawitan patali waktos 400 tabur lah anu dilalur mana di kalebet masjid bae pasti kena kalau pemilih etan dilalur kamu ibu-ibu Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'inuhu ala umrid dunya wa din Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du Kalian puji sang syukur urang sami-sami panjatkeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah tuk dugi ka ayeuna ku kersana mantenna urang masih dipaparin jatah yuswat kasihatan tur kasempatan waktos tiasa muajaah hirup mumpulung di majelis ilmu. Taya sanes nyumponan kewajiban urang selaku umat Islam nyata milari ilmu atau disaga dengan nyata urang sadayana sumping kaya tempat yang mudah-mudahan jantan nilai ibadah ku jalan urang silaturahmi tepang sarang sadayana ifatu iman sadayana serta dina kesempatan ieu sakumaha biasa program Bidgah Dakwah PCPS Kaca Bali setiap Senin katilu daya kempangosan anu kerjasama sareng pimpinan daerah persatuan sareng Kabupaten Bandung minangka ti pihak pede pembinaan ka urang sadayana ka tiap jamaah-jamaah anu aya di lingkungan PCPS Kaca Bali tangtosna pembinaan umat dina patali masalah ibadah akidah serta masalah kejamiahan tangtos sadayana kedah teras urang teu dibina sangkan dina ngelola jamiah urang khususnya urang salaku anggota aya dina kaberkahan dina jamiah alhamdulillah dina kesempatan ieu anu diutus ku pimpinan wilayah ku pimpinan daerah Kabupaten Bandung nyata Al Ustaz Haji Muhammaduddin anjeuna salaku Bidgah Dakwah PDP Kabupaten Bandung atau sagadengan ta anjeuna salaku Mudiram PPI 45 Rahayu Marga Asih atau alhamdulillah anjeuna oge mangrupikeun rengrengan staf di Dewan Misbah mudah-mudahan anjeuna tiasa nguniakeun patulah patali sareng kondisi ayeuna atuh khususna ayeuna dina marangan 17 Agustus pagi kamari arsip geuningan dina Persis TV kalasan aya Ustaz sareng Ustaz Jai nguniakeun patali sareng 17 Agustus mudah-mudahan anjeuna tiasa nguniakeun permasalahan eta atuh pamerdih kasadayana ikhwatu iman mangga ke aya sebab sesi patarosan kualeta mangga disiapkeun ka sadayana ikhwatu iman kaum patarosana sarta pangaosan ieu teh mangupikeun pangaosan rutin dina Senin katilu teu aya patula patalina sareng masalah 17 Agustus ieu mah tos rutinitas program PC Persis Kanca Bali kerjasama sareng PD Persis Kabupaten Bandung. Eta anu kusenggeureng diuningakeun. Atau di sagedengan ta sebuleng sejam nguningakeun ka sadayana ikhwatu iman. Kamari panatus ubrol-ubrol sareng Ketua PJ. Kehna Ketua PJ sareng-rengan di PJ Persis Sukaresmi aya maksad hoyong bade ngarehab masjid secara total. Insyaallah
duka sasinaon di kawitan mungkas sadayana ibu hati masadayana nyungkeun partisipasi sang doa mudah-mudahan dina ngarehap total ieu aya dina kalancaran. Alhamdulillah aya istilahna mah pamit telepat ti yayasan kiblat anu pusatna di Cianjur. Anjeuna siap kamu bantos kamu ngarehap ieu masjid. Kuala eta mangga kasadayana nyungkeun dukungan doa partisipasina kamu ngalancarkeun maksud PJ Persis Sukaresmi kamu ngabangun masjid. Hadirin iwatu iman rahimakumullah patali waktos waktu sejam dua langkung kualeta urang melanjutkan rekan acara pokok menghubungkan kajian anu baris daripada kuala ustad dina kesempatannya atau kalayan hormat kuala ustad mangga dihaturkan. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdillah fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh amma ba'du. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa innahu ilaihi tuhsyarun. Ikhwati iman anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah ku izin inayah Allah Subhanahu wa taala dina sonten anu ayeuna sim kuring ngisi pangaosan anu ku peceran cabali ditempatkeun di PJ Sukaresmi. Alhamdulillah nembe kalinggihan tina lima jamaah nu aya di Ranca Bali. Anu tangtosna tadi parantos di paparin mukaddimah ku pangatur acara rehna dina waktos nu ayeuna urang pas bertepatan sareng 17 Agustus disebatkeun lain Agustusan ngan ngaji dina tanggal 17 Agustus. Upami sim kuring kamari sareng Ustaz Jae dina Persis TV ku jalaran seueur pertarosan ti umat ngeunaan masalah hukum memperingati 17 Agustus. Tantasna secara kesimpulan yen orang perlu ngabentenken upami teamah aya unsur-unsur akidah maranehna atawa ibadah katut akhlak nembe tiasa disebat tasyabuh. Upami teu aya ngan sekedar urang ngingetkeun kana jasa-jasa pahlawan urang ngan sekedar dina hartos bersyukur lantaran merdekana
tangtosna daya lepatna. Margi upamingan sekedar orang syukur, ngingetkan karena jasa-jasa sepuh, tangtosna telepat dina Islam. Contoh upami misalkan orang sahan panghelakna melak Quran sunnah di ieu jamaah, tangtosna orang inget, oh nu melak teh anu, sehingga berkembang-berkembang itu moal lepas tina jasa anjeuna. Satah kira-kira nu ngawangun masjid di ieu jamaah, kajen teuing misalkeun bade aya perubahan saageung kumaha, tetepe moal lepas tina nu pangheulana. Pamisim kuring ayeuna janten mimpin pasantren. Pasantren nu dipimpin ku Simkuring tos aya ti taun 50. Jadi upami teh mah misalkeun ayeuna ngan neraskeun. Lain Simkuring mah melak nu anyar. Tah, lamun urang ngan sekedar ngingetkeun, urang syukur, urang dina harti berterima kasih, itu hal-hal anu dikengengkeun ku Islam. Malah dina Quran surat Ibrahim ayat 5 mapan kalimat nauge wa dzakirhum bi ayyamillah. Hartina ingetkeun kamaraneh poe-poe pertolongan ti Allah. Kamerdekaan ti Allah Subhanahu wa taala. Tah semet kitu mah pan sae. Malah kumaha kuduna dina wujud tasyakurna, pasabih bihamdi rabbika wastagfir. Tasbih istighfar itu kan hal anu sae. Nalika dikerlepkeunana Firaun jeung konco-koncona disalametkeun Nabi Musa kalih pengikut-pengikutna, mangka di dia salamet masyarakat Mesir tina jajahan kezoliman Fir'aun. Tah ngingetkeun pas dina tanggal nu eta panteuna naon wa dzakirhum bi ayyamillah. Tamata upami urang ninggal kana kasauran Utsman Ad-Dakri, tasabuh mah tamassulul muslimi bil kufari pi aqidihim wa ibadatihim wa akhlakihim wa ma yahtassu fi ma adat fi adatihim. Jadi nungaran tasabuh mah mun saurang muslim nyarupaan jalma kafir dina akidahna, dina ibadahna, dina akhlakna, jeung dina kabiasaan ciri khas-khas maranehna, neme eta kalebet kana tasabuh. Rasul upami dina salat kantos miwarang supaya marake sendal. Naon sababna? Lantaran ibadah maranehna justru teu marake sendal. Ulah akur. Da ibadah maranehna kitu urang lain. Malah dina haji dugi ka tawaf ungi. Naon margina maranehna apan beurang. Dina saum cek Nabi urang tambahan tanggal 8 Muharram ulah tanggal 10 lantaran tanggal 10 teh maranehna oge sarua. Aya khas-khas anu kumaranehna dilakukeun naon? Kapungkur kantos jadi ciri khas warna koneng maranehna, Nabi kantos nyarek. Tapi saatos lain ciri khas, Nabi ngamanggakeun. Taeta jadi kedah terang yen nungaran tasabuh mah tamassulul muslimi bil kufar, nyarwaan muslim kajal makafir dina akidah, dina ibadah, dina akhlak, jeung dina khas kabiasaan maranehna. Tuh nembe. Matak
Ari tasabuh teh nyarupaan ngan teu satiap sarupa tasabuh. Pan ayeuna mah jalma kafir oge sarua pakeanana jeung urangnya. Aya nu make batik, aya nu make jas, aya nu make jasket, aya nu make kameja. Nah tasabuh. Jadi tasabuh teh nyaruaan jalma kafir tapi teu satiap nu sarua tasabuh. Pek tinggal geningan penampilan anu kalapir, kadang-kadang init ka gereja marake batiknya. Urang Islam ka masjid marake batik lamun jumaah nya. Urang kafir kadang ka gereja marake batik, nah tasabuh kitu. Eta mah da lain khas nu jadi tasabuh mah lamun anggoan geus jadi khas maranehna. Contoh misalkan dere ibu-ibu make kerudung tapi modelna siga biarawati. Tah eta mah pan biarawati pan geus kitu hasna. Sehingga lamun téa mah diturutan eta mah geus jadi has, tah teu meunang geus jadi has mah itu wa ma yahtasuna fi adatihim, kekhususan anu jadi adat kebiasaan maranehna. Tah urang kedah ngamilah-milah. Cina sarwa henteu jeung milad. Milad mah aya patali akidah, aya patali ibadah, beda deui. Jadi lamun geus kaasup kana kategori nu tadi eta tasabuh teu bisa teu. Ngan lamun sekedar orang ingat, syukur. Nya, komo ku cara urang tasbih istighfar tan teu jadi masalah. Alhamdulillah tapi ya kana tanggal 17 Agustus baheula teh meureunan merdeka gitu. Alhamdulillah, pan urang alhamdulillahnya bersyukur. Jadi kumaha cara menyikapina hiji persoalan anu supaya henteu kena kana nu dilanggar, kena kana pelanggaran-pelanggaran agama. Nah, jadi eta palawargi upami téa mah tadi muqaddimah tinu ngatur acara nguningakeun persoalan eta. Dina ayat anu tadi kusimkuring di awas. Ieu teh keur nerangkeun yen hirup nurutkeun Quran, hirup nurutkeun Islam lain ngan sekedar urang bisa bernafas, lain ngan sekedar bisa bergerak. Tapi kudu pugu hirup teh model kumaha. Maca kecap hirup jeung maot dina Quran bisa makna hakiki, bisa makna majazi. Ngan rata-rata Quran mah lamun nerangkeun bab hirup jeung maot langkung cenderung kana majazi. Contoh awamangkana mayitan fa ahyainahu. Naha sarua anu maot tuluy kami ngahirupkeun. Maot di dinya maot naon? Tuluy kami ngahirupkeun. Sanggeus kitu payamsi bihi pinas, nya berjalan kaditu kadieu bareng jeung jalma-jalma. Naha sarua jeung jalma-jalma anu aya dina poek kalawan teu aya jalan kaluar tina hirupna. Keur ngagambarkeun ieu ayat mayitan jeung hayyan teh majazi. Upami ku urang dipaluru hirup nurutkeun dina Quran mah kahiji kaitanana eujeung elmu. Lamun bangke paeh itu kaitanana eujeung aljahlu jeung bodo. Nu kadua hirup mah nyaeta kaitan eujeung amal soleh. Paeh kaitan jeung nu amal salah. Matak jalma anu bodo dina agama nu dilakukeun kagoreng patutan pasti bakal bau hirupna. Sebut teh cekolot mah bau hirup-hirup. Nya
Dari bau geus paeh mah wajar atuh. Eta hirup keneh geus bau ta entong. Malahan anpan kudu kapikir ku urang teh. Nu disebut panjang umur teh da lain umurna panjang tapi kasayaanana tuluy terkenang. Pan aya jalma sakali mangsa mah hirup keneh geus pada ngaduakeun cenah paeh eta teh. Cing cenah eta jelema teh iraha riweuh aya oge pan tapi kayak gitu. Tapi kaya jalma anu geus sekian taun mau tuluy ye pan kabaca ku umat teh duh keur aya jalmi eta mah beres masalah teh. Tengtrem hirup teh, tenang, segala persoalan teu aya anu teu tuntas pan nikmat. Tuh, pari geus teu aya, terkenang kasayaanana. Mata kade maut jeung hirup dina Quran raratana dihitobkeun kana al ilmu, dihitobkeun kana al jahlu, dihitobkeun kana al khairu jeung kana asyaru. Ilmu naon nya tangtosna ilmu agama. Tak aya istilah jalma-jalma anu boga ilmu mah khususna ngarti kana Quran Sunnah hirup moal gampil kapangaruhan moal gampil jol kabawakeun da boga pegangan mun di masyarakat umum moal gampil kabawa ku aliran sesat moal gampil kabawakeun ku pabid'ahan ku kamusyrikan ku khurafat tahayul naon sababna boga pegangan Quran Sunnah. Lamun teh mah asup kana dunia kampus akademik moal jol kapangaruhan ku pemikir liberal, moal kapangaruhan ku pemikir sekuler, moal jol kapangaruhan ku pluralisme, naon margina da boga pegangan. Matak Nabi ngajamina kumaha? Lan tadillu abadan. Mual sasar salilana lil mudawamah nunjukkan salilana intama saktum bihima kitab Allah wa sunnah rasulahu lamun nyekal bener page kana Quran jeung sunnah. Tak upami jalmi jalmi anu berilmu dina hartos bisa dikategorikeun ngarti agama tafaqquh fiddin itu bakal hirupna al-bashir bi amriddini panempo teh make ukuran agama. Aya anu mere patwa kieu bakal ditilai ieu bener teu dalilna. Aya teu dalilna. Bener henteu ceuk dalil. Kan kitu. Jadi bakal al-bashir bi amriddini bakal ditempo teh make kacamata agama. Lamun sakira misalkan, oh iya salah cek dalilnya tinggalkan kan gitu. Oh iya bener cek dalil tinggal lakukan kan gitu. Tekudu make jeung maksakeun maneh. Mana ya jalma teh. Aya istilah kagok borontok kapalang carambang jeung teh. Kagok aing mah cenah. Bari geus puguh salah teu aya dina agama. Gitu istilah naon? Kagok borontok kapalang carambang naon eta teh dina agama teh aya kitu. Matak para ulama ngadidik ka urang aya istilah kaul qadim jeung kaul jadid. Nalika kaul nu teu heula salah datang kaul nu anyar itu menerima lawan terbuka. Tah palawargi nu karaos kusim kuring dina dunia ilmu hese ikhlas dina ilmu teh. Komo lamun urang geus kagok matuakeun. Aduh eta terek ngarepisi teh. Era kadang-kadang. Dina ilmu matak sabenerna keikhlasan mah tah dina ilmu. Urang jujur teu. Nah nu sajian bet mung diskusi. Lantaran era. Sim kuring kantos kapungkur ngabandungan. Dina bab haji. Eta teh kapungkur dihadirkeun ti Unisba, dihadirkeun ti UIN, dihadirkeun ti Uninus, ti ormas-ormas Islam, kalebet Persis Muhammadiyah NU. Sim kuring emut anu diutus itu ti Persis Ustad Uus Muhammad Ruhiyat.
pamit telepat. Ustaz Aceng, pas begitu istilahnya diskusi tentang persoalan haji, itu selesai dina diskusi sakumaha anu dilaksanakeun ku urang. Tapi pas begitu karek maca makalah geusing kaleleset tah nu teu ikhlas kana ilmu mah. Kaleleset saurang, dua, tilu, teu ngariluan tah. Malah anu paling parah nu ngiluan teh sanggeus kaluar, lah kemah praktekna mah kumaha urang cenah. Tapi kaya kitu. Nya, tah ieu teu ikhlas dina ilmu. Marukanan moal di berat gitu hisabanana. Tak para ulama mah ngadidik. Nah ya istilah kal kodim kal jadid. Nutihela ayah nu anyar. Teisin. Komo lamun teh mah siga Imam Syafi'i pan. Anjena mah tepi kawani nyebatkan. Lamun anjen manggihan. Pendapat kaula beda jeng pendapat rasul. Jeng dalil. Ulah ragu-ragu tinggalkan pendapat kaula. Pake cina dalil ti rasul. Nah, jadi di dia yen ilmu Quran Sunnah itu bisa hirup mual gampil kapangaruhan. Rek datang aliran model kumaha wae oge, urang mah cukup pe ieu teh nya Rasul teh kitu. Nya aya teu dalilna dina Quran jeung Sunnah, da beres ku sakitu oge. Itu ilmu. Malah orang dia mah bisa nyin analog. Pe kira-kira lamun lauk di laut sakitu hirup dina laut anu pangset bari pahit, ari eta lauk kitu ngilu pangset henteu. Henteu pan. Naon sababna henteu? Lantaran eta lauk hirup. Coba lamun laukna pae kumaha? Bakal jauh ngilu pangset tete. Lauk paeh mah auran gula jadi amis, auran uyah jadi pangset, auran cuka jadi haseum. Coba lauk hirup sok kumaha? Sok dina balong dina jolang tah kitu auran tah gula. Da anger teu bisa robah amis, angere tawar. Naon sababna? Lantaran hirup tah jelema ge kitu boga elmu bakal hirup. Ku hirup eta bakal kuat, moal bisa gampil kapangaruhan. Datang aliran sesat rek model kumaha wae oge, matak sim keuring yakin aliran-aliran sesat anu paling menjengkelkan itu orang versis. Naon sababna? Lantaran urang versis mah teu gampil kitu wae lantaran ditanyakeun dalilna, ieu teh amalan rasul lain sakitu wae. Profesor Dr. Ahmad Tafsir oge bingungan pan jeung urang persis mah nalika bab nerangkeun sufi pan. Ditanyana hiji eta kira-kira ari rasul kitu henteu. Henteu kira-kira alus mana di dinya jeung rasul? Geus sia sakitu. Sese teh inget tuh. Lamun nerangkeun urusan gaib eta Quran nerangkeun teu nu kitu. Ah henteu jadi rek nurut ka saha. Tuh. Jadi lantadilu abadan moal sasar salilana. Jadi orang perlu boga ilmu teh kitu ngan kudu ikhlas. Kudu ikhlas ngamalkeunana. Nya sakira orang misalkan salah tuluy aya dalil tinggal der amalkeun heukeun bae nah nu katukang katukang mah tong era teuing meureunan. Naon sababna geuningan maneh jadi robah? Heh, nurut dalil pangna robah oge okay, dawuh dalil make heulanan kudu robah gitu. Jadi asal jelas ya kateranganana. Nah, wal jahlu kebodohan disindirkan kana maot. Kumaha? Heh, nu maot mah kumaha nu hirup atuh digulang gapai roge. Sugan misalkeun anu maot misalkeun di mandian ku urang Citalahap protes tiris, tiis nah yang ku cai haneut moal aya kajadian. Tapi ka protes sayang ku cai haneut. Bawa aja cina kaciwal ini ulah di dia. Matak nu hirup tah kanu maot mapan, nu maot mapan teu bisa kukuma. Matak nu teu boga elmu gampil kapangaruhanana. Kadang-kadang
Sub dina hiji lingkungan jadi robah ku lingkungan eta. Sub kana lingkungan ieu robah kana lingkungan ieu. Asup kana pola pikir kitu siga kitu. Ieu teu boga pendirian eta. Taksaur asyihab itlaqul ilmi bil hayat, dimutlakkeun ilmu mah kana hirup wal jahli jeung dimutlakeun bodo mah nyaeta lil mayit kana bangke. La tujibana jahul tong kasengsrem tong kabita ku jalma-jalma nu teu ngarti kana agama. Naon sababna da sok hirupna bakal bau. Pola pikirna bau. Laku lampahna geus puguh bau kitu pan. Malahanan pan jelema doraka mah tepi ka Quran nyebutkeun ngalakna, artina jelas-jelas bau. Nah, ieu Rasulullah ngungkapkeun ku kalimat ya Allah, ya ayyuhalladzina amanu istajibu lillahi walir rasul. Yeh jalma-jalma nu iman, cumponan panggero Allah jeung rasul. Para mufassir nyebutkeun yen kumaha model nyumponan panggero Allah jeung rasul teh kahiji al-inqiyadu bima amarallah, tunduk patuh kana parentah Allah. Kudu tunduk patuh kana parentah Allah. Kudu yakin. Lamun téa mah urang nyandak analog. Aya hiji komandan ngagero tah ka prajuritna, tah kira-kira prajurit kumaha nalika digero ku komandan. Pasti bakal siap nalika datang panggero ti hiji komandan. Kamu sedang berada di mana? Di satu tempat anu. Jam sekian harus ada di titik anu. Tah eta prajurit jawabanana pasti siap laksanakan. Tuhnya tunduk. Tesugan keheula. Protes moal. Lantaran ada al-inqiyad gitu, tunduk patuh bima amarallah. Matak jalma nu mukmin cumponan panggero Allah jeung rasul teh hartina siap tunduk patuh kana parentah-parentah Allah. Matak urang lempengkeun ari ngajalankeun parentah Allah teh kudu laras-laras lillah. Margi sok aya jalma nu ngalaksanakeun parentah Allah teh lain lillah. Sakali mangsa mah aya jalma pan ieu siga hebat ngalaksanakeun parentah Allah lantaran ada sesuatu. Tapi sakali mangsa eta jalma jadi ninggalkeun lantaran aya sesuatu. Ulah kajadian ieu mah disebat mengkol tina materi bisa, disebatkeun teu mengkol oge bisa. Sakali mangsa mah pan aya jalma rajin daekan, ternyata aya hal-hal anu teu dipika hayang, teu dipika resep, tungtungna kalah kajadi ngaleungit jeung ngedul. Cing kira-kira eta posisi nu samodel kitu lillah atawa sanes? Emut dongeng Ustaz Jae. Aya jalma anu rajin berjamaah ka masjid. Tapi sakali mangsa mah aya jalma anu teu dipikaresep ku eta jalma. Teu hayang aing mah ka masjid naon ge cenah aya si eta. Kumaha ceuk dongeng eta? Meureun ceuk Allah teh ari maneh. Nah, amek ka jelema eta jadi pundung ti kaula. Tuhnya. Jadi persoalan lillah mah hartosna urang sadayana berhubungan jeung tanggung jawab ka Allah Subhanahu wa taala.
tak siap dibenerkeun, siap menerkeun. Nya, siap urang ngajalankeun sanajan kudu aya pengorbanan atawa teu aya pengorbanan. Siap ngajalankeun sanajan aya persoalan anu teu genah atawa teu aya persoalan. Itu al-inqiyad bima amarallah. Tak dihirup dina Islam mah ikhlas jujur. Itu dina Islam ikhlas jujur. Ikhlas jujur. Panyakitna di mana-mana teu ikhlas jeung teu jujur tah eta ruksak kana sagala rupa eta teh. Ikhlas artinya orang berhubungan jeung Allah bae naon wae rek kena rek teu genah rek kudu pengorbanan rek teu aya pengorbanan hubunganna jeung Allah. Jujur apa yang saya lakukan benar laksanakan salah tinggalkeun naon esena teu hirup kitu. Untuk mempertahankan kesalahan bahkan teu ngerasa sombong dengan kebenaran pan gitu. Tah ieu nu kahiji cumponan panggero Allah jeung Rasul itu al-inqiyad bima amarallah tunduk patuh kana perintah Allah. Nu kadua al-mubadarah ala dzalik artinya gancangkeun ulah talangke ulah hararese. Malah pan tapi ka bisa pangheulana teh jadi nilai abdolu. Tadi na bab salat geuningan. Nalika hayya 'ala shalah pan keur jalma anu al-mubadarah nu gancang tapi ka nu pang awalna bakal boga nilai abdolu pan boga nilai utama. Dina Jumaah geuningan ku Rasul. Muka hiji mah pan siga kurban oge pan ku onta teh. Da unggal mubalik nerangkeun babeta angere Jumaah teh pamaneri-maneri deh. Jadi lamun nu kahiji siga kurban ku onta, nu kadua siga ku domba, nu katilu siga ku hayam. Eta nu kalima puluh siga ku naon tah? Mata upami dina bab Jumaah tepi ka beres Jumaah Allah ngahampura saminggu jeung tilu poe nu bakal datang tete Jumaah nu model kumaha ieu teh itu nilai Jumaah nu model kumaha taksim kuring sok nganjurkeun cing atuh usahakeun lah sak jam saencan duhur teh geus eureun aktivitas. Setengah jam saencan duhur teh geus kabeh aya di masjid pikeun intidor. Ieu mah ngare mudag khotib khutbah gitu kan nya. Malah di urang mah pan rata-ratanya pagawean teh disedekeun kana poe Jumaah, duka naon tah. Nya. Mun di kampung gitu kapungkur resim kuring keur teu acan aya TKI di lembur. Da eta teh hampir pagawean teh disedekeun kana poe Jumaah. Atuh puguh teh poe Jumaah teh ripuh pan, talali brah pan. Padahal Nabi mah lamun Jumaah teh tapi ka seger. Tika seger. Tah ieu cumponan panggero Allah jeung Rasul teh al-mubadarah. Gancangkeun nu katilu al-ijtinabu bima nahallah, ngajauhan nu dicarek ku Allah jeung ku Rasulna. Kade jauhan nu dicarek ku Allah jeung ku Rasulna. Tah tina sajumlah nu diparentah kudu dipigawe. Gancangkeun tah dina migawena tebihan anu dicarekna terbentuk tina tilu amal. Aya nu kudu dilakukeun ku nu ngaran awak, aya nu kudu dilakukeun ku nu ngaran baham, lisan, aya nu kudu dilakukeun ku hate. Aya nu kudu dijauhkeun tina bentuk amal awak, bentuk amal baham, aya oge amal hate. Teteh berat. Cing ari amal hate nu alus naon?
ikhlas amal hati, niat amal hati. Nya, nanti amal hati. Jadi nungaran ikhlas, niat itu amal hati. Ari nu goreng patut amal hati. Hasud, suudon, tuhnya itu teh amal hati. Ngan goreng patut. Jujur bisa amal hati. Bohong bisa amal hati. Ngan jujur mah amal hati nu alus, bohong mah amal hati nu goreng patut. Tah Allah mah uninga rek amal bentuk hati awak atawa baham. Mual aya anu teu kacatet. Tah urang di dieu sok cumponan panggero Allah jeung Rasul. Naon sababna lima yuhyikum panggero Rasul ka aranjeun nu bakal mere kahirupan aranjeun. Hirup bakal jadi beres, hirup bakal jadi maslahat, hirup bakal tenang, hirup bakal tumaknina. Lamun aya dina ngajalankeun panggero Allah jeung Rasul, mari Allah nu ngajamin. Analohna kieu. Lamun saurang dunungan ngagero kanu jadi pagawe, pagawe siap menjalankeun naon sababna? Lantaran dunungan pangna ngageroan jeung nitah teh ngajamin. Dibere ongkosna, dibere uang makana. On tanggung jawab. Komo Allah. Ngagero nyarek Allah ngajamin segala rupana tong hari uang. Tingkat jalma ka jalma ge. Lamun saurang dunungan ngagero. Tului si pagawe ta ngalaksanakan. Ges aya jaminan tah ti dunungan teh. Moal misalkan nitah jung ini. Mana ongkosna kuma neangan. Sorangan moal mungkin gitu. Kumalamun kuring anu kumane moal mungkin gitu. Hartina aya jaminan komo ieu Allah nu ngagerona tuluy dijalankeun. Jelas Allah nu baris ngajamina, matak sim kuring yakin bakal beres, bakal maslahat, bakal manfaat, bakal tenang, bakal tumaknina. Itu lamun dicumponan panggero Allah jeung Rasul. Tapi palawargi Urwah bin Zubair ternyata maparin penerangan yen cumponan panggero Allah jeung Rasul teh lil harbi dina perang tuhnya. Jadi nalika Rasulullah ngagero ka para sahabat hayu perang, cumponan tah panggero Rasul teh. Eta teh kana perang. Anu ku Allah dijamin lamun ngagero bakal mere kamaslahatan. Tah di dia bakal merek kahirupan. Kira-kira lamun diajak perang ieu teh rek hirup rek maut. Mun diajak perang pasti lamun diajak perang mah pan salangkung mah ieu mah lain rek ngajak hirup rek ngajak maut. Tapi nah Quran nyebutkeun idza da'akum lima yuhyikum. Di mana digero aranjeun ku Rasul bakal merek kahirupan aranjeun. Sar Urwah bin Zubair ieu diajak perang. Simkuring ninggal kana sejarah. Eta para sahabat diajak perang ku Rasul. Salilana siap tampil. Bari teu aya misalkeun aya naon istilahna teh mun jaman kiwari mah uang pesa, uang dapur. Tong boroma uang pesak jeung uang dapur. Malah keur perangna oge kalintang sederhana peralatan. Malah kantos Rasulullah pan, kadang-kadang Rasulullah mun rek bade perang teh ngemut heula saha kira-kira jalma nu diajak ngobrol. Sami. Oh, ieu rek perang ieu. Saha? Wah, Nabi sumping ka Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kuring aya perlu mun bahasa urang. Aya naon cenah Rasul? Isuk rek perang. Abdurrahman bin Auf tos surti Rasul moal samata-mata sumping ka anjeunna,
Iwalti di Abdurrahman bin Auf aya potensi nu bisa ngabantu kana perjuangan. Abdurrahman bin Auf sadar aya potensi di dirina pikeun ngabantu perjuangan Rasul. Matak anjeunna langsung bahasana. Tu Rasul aya onta. Tu Rasul aya kuda mangga anggo tos. Naon margina tos surti Rasul sumping ngobrolkeun bab perang di diri anjeunna oh di urang teh aya potensi nu bisa ngabantu. Anu diajak aya potensi siap. Tah, jadi lil harbi. Matak nalika perang siap para sahabat. Aya anu ngabantu materi, aya anu ngabantu tanaga. Eta anu ngabantu tanaga hebatnya tah jeung istri-istrina cik sim kuring mah. Heula mun teh mah misalkeun jaman kiwari, matak sim kuring sok nyebutkeun untung urang hirup teh di jaman Nabi. Lantaran lamun urang hirup di zaman Nabi bisi ka asup jelema nu diajak perang ku Nabi nolak. Naon margina heh perang paman rek maot beureunan. Sok ayeuna tah ku ibu-ibu emutkeun jeung raoskeun lamun aya caroge misalkeun mah bapak rek perang isuk jeung Nabi. Bisi bapak balik nyawa doakeun sing sahid. Ngan lamun bapak balik kalawan naon istilahna hirup belegenjer bapak doakeun sing rebo ku ganjaran. Cing kira-kira ibu-ibu lamun aya salakina kitu rek kumaha? Sigana mah reun jawabanna teh nah eueuh deui ibadah nu sejen. Kumaha meureun nasib kulawarga, kumaha nasib ieu, nasib ieu, nasib ieu, loba bacaan. Loba bacaan hese lamun berjuang loba bacaan. Moal dah ratu perang. Musuh geus diharep, hayo. Indit entong, indit entong, indit entong. Moal dah ratu. Kaburu. Diserang manten ku musuh. Matak. Sar'urwah bin Zubair ye. Cumponan panggero Allah jeung Rasul waktu harita malil harbi. Tak aya ayat Quran. Kutiba alaikumul kital. Diwajibkan ke aranjin perang. Hiji mangsa mah perang teh diwajibkan. Tahnu kadua. Jihad oke disebut digerok sarua cumponan panggero Allah jeung Rasul jihad nu eta jihad bakal merek kehidupan tak jihad teh eta teh jadi panggero Allah jeung Rasul nu bakal merek kehidupan lain jihad dina harti sekedar ngaji poe ahad. Nah, di dia mah tepung si Jisen, Jinen, jadi lain jihad Jinen, maksudnya Junen. Tah, Saur Urwah bin Zubair perang, contohna. Tak lamun urangan ala kadar digerok ku Allah jeung ku Rasul pikeun ngorbankeun materi, pikeun ngorbankeun tanaga, pikeun ngorbankeun ilmu. Ditakdirkan pikeun ngorbankeun nyawa asal jelas panggero Allah jeung Rasul cumponan. Urang nimba ilmu tina kajadian Idul Adha kamari. Pek kaasup akal, kaasup ku rasa henteu lamun aya wahyu tapi ka hiji kolot ku Allah diparentah mencit budak. Cing kira-kira kasup ku akal urang. Katarima ku rasa ku hate. Moal aya. Ibrahim menang parentah ti Allah kudu mencit budak. Nu diterangkeun ku Quran. Anjeuna geus kolot, pamajikan geus nini-nini menopause. Tapi keukeuh hayang boga budak. Ku kakawasan Allah. Geus karolot make boga budak. Ari budak keur meujehna pikaresepeun manjelang dewasa ternyata eta budak nya kasep nya bageur nya pikayungyuneun nya soleh. Tuluy Allah marentah ka Ibrahim, pencit tah eta budak anjeun, sok rek kumaha. Nurutkeun akal moal nepi, nupulkeun rasa moal nepi. Tapi kumaha Ibrahim? Yakin parentah Allah, tunduk patuh kana eta parentah dijalankeun. Kumaha budakna? Sok lamun budak urang kitu.
Sigana langsung ari bapak tira stres. Make jeung kudu muncit anak. Tapi kumaha jawabanana? Ifal matumar. Pak laksanakeun ari laresman diparentah ku Allah, nah make jeung ragu. Kagambar teu istrina anu ngalahirkeun. Wah, sigana mah mun teu jol ngacerit pan. Tapi kumaha? Lantaran yakin kana parentah Allah, ifal matumar, lakukeun tuhnya. Jadi kadang-kadang aya nu teu ngeuna, aya anu kudu pinuh ku pengorbanan, aya oge anu teu satuju ku akal pikiran, tapi lamun geus kubrak ieu teh panggero Allah jeung Rasul, bisa henteu al-inqiyad tunduk patuh. Ibrahim tunduk patuh, laksanakeun. Ismail mangga, garwana mangga. Logowo karena perintah Allah, bari kontra jeung pikiran, kontra jeung perasaan. Entaknya pantas aya istilah atau ateh pima ahaba au kariha. Jadi nungaran turut teh kadang hal anu dipika seneng aya oge hal anu teu dipika seneng. Tak ibadah mah nu paling abot mah eta. Tapi dibalik abot paling ageng pahalana. Pek, ibadah anu sesuai jeung karep kahayang cik simkuring teu sabaraha ganjaranana, tapi bisa ngalaksanakeun ibadah nu kadang-kadang urang berat ngalaksanakeunana beda. Urang nyenak conto lah nya. Urang indit ka masjid. Awak sehat. Cuaca seger. Bari deket indit. Eta mah hal anu biasa. Masjid jauh, hujan ngaririncik, awat kurang genah, gitu kan? Rek indit naoge pan mikirna lilahnya. Tuh beda. Jadi nilai jihadna geus beda. Tak kurang dia ge beda ganjaranana. Urang sukaresmi mata meureunan ka masjid ieu teh sabaraha lengkah. Tuh urang Cihideung mah sabaraha lengkah meureun ka dieu. Orang Citalaham beda eta teh, matak dibere jauh teh kudu atoh naon gede pahalana. Tapi pan di urang mah lain mikir pahalanya, jauh lah ti heula. Duh ieu mah mana jauh-jauh teuing atuh, padahal dinu deukeut teh kabeh mikir kitu moal dar-dar atuhnya. Urang Citalaham ngotot hayang di Citalaham atuh rek kumaha atuh moal dar-dar. Urang Citalaham hayang dinu deukeut tuluy meureunan. Tuhnya. Jadi kadang-kadang Allah menilai teh bakal tina tingkatan perjuangan anak. Taksim kuring memahami kana ayat Al-Quran. Walikulli darojatin bima amilu. Masing-masing ku Allah bakal ditingkatkan darajat tina tingkat amalan anak. Beda. Oh iya mah saki lengkah. Iya mah sepuluh sekian puluh lengkah. Ieu mah ngan sekian rupiah, ieu mah puluhan rupiah. Ieu mah kudu ninggalkeun garapanana sekian, ieu mah ngan sakieu. Ieu mah bebana kieu, ieu mah bebana kieu. Allah Maha terang. Gitu kan? Entak sim kuring kantos tamereskeun masalah, Pak. Sakali mangsa mah kurban. Jadi anu saham 3 juta jeung sama anu 4 juta ternyata dagingna teh akur. Tapi ke protes tah nu sama 4 juta teh tah mane mah teu bisa milih sapi cenah. Nah cenah nu kuring samna 4 juta da kiloanana bet sarua jeung nu samna 3 juta. Matak cek sim kuring lamun teh mah geus dipunci tong di kilo sok jadi omong. Bekeun bae ari memehna mah sok urang da ge boga panon pilih mana nu paling wani nu paling rido hate beli. Ngan lamun geus di pencit geus direcah pan rek disodakokeun di kilo bisa jadi carita. Mender di kilo jadi pangadu-ngadu timbangan. Mane sabaraha kilo ya? Urang sakilo. Ah, mane mah cenah. Urang mah saham 3 juta kiloanana tapi ka jadi 25 kilo. Ai mane cenah 4 juta urang 26 kilo. Ah, geus 1 kilo cenah mana. Tapi ka kitu. Cing lamun eta patali jeung ibadah. Pertanyaan sim kuring apa leun malaikat anu saham 3 juta jeung 4 juta? Apan cek Quran oge lantana lallaha la yanallaha luhumuha wala dima
Enggak mau tepi kalau getih jeng dagingna tapi katakwanana. Jadi Allah terangin sahamna nu 4 juta nu 3 juta. Nya terangin. Atuh cenah teu kudu milih ari milih mah bagian tina usaha ikhtiarnya kudu ari milih mah. Ngan sanggeus urang usaha maksimal taulah jadi ruksak kahusuan jeung kaikhlasan. Nah jadi ya, saur Allah Subhanahu wa taala. Jadi yen nulamina jihad eta mangrupakeun panggero Allah jeung Rasul kalawan bakal mere kahirupan. Naon margina apan ari nu jihad teh namplokeun sagala kamampuhan pikeun ngelehkeun musuh. Sehingga nu kitu jalma-jalma anu hirup. Tuluy engke efek tina jihadna mun ditakdirkeun manehna tepi ka maot saur Allah wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Ulah disebut maot tapi ahya hirup boga kahirupan anu paling nikmat engke di akhirat. Kumaha lamun teh mah misalkeun beresna tina jihad tuh nya rebo tahku ganjaran masyarakat nu asalna dihinakeun ku musuh jadi terangkat, nu asalna musuh teu berkuasa lantaran aya gerak jihad di jalma-jalma muslim. Tah ieu nu dimaksud lima yuhyikum wa lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbih. Allah anu ngalalangsean antara diri jalma jeung hatena. Muka jaan ku dibejaan angere, diingetan ku diingetan anger. Malah sakitu ditibankeun misalkeun hiji musibah da anger teh hayang muka. Nya ku Allah antep nu kitu mah. Tapi aya jalma tapi ka istilahna boga keterbukaan hati, hayang ngarti, bahkan siap sering jeung nu sejen, sehingga aya karakter baheula teu kurang. Kupurna Umar bin Khattab luar biasa. Tapi nalika anjeunna datangna Rasul make jeung hayang ngabandingkeun hukum Islam jeung hukum jahiliyah. Make jeung hayang ngarti kana wahyu nu katarima ku Rasul. Make jeung hayang ngadangukeun. Make jeung hayang paham. Sehingga ternyata ngabanding-bandingkeunnya jelas ieu nu bener, nu bener, nu bener. Ikhlas jujur sehingga Umar bin Khattab kengeng muka hatena jadi muslim anu paling hebat. Kumaha nu ngaranna Abu Jahal? Tong boroma make jeung hayang ngakurkeun jahiliyah jeung malah ku ngaran Rasul jeung ku Qur'anna oge tersepeun. Mika benci maka nolak. Jadi kumarek bisa terbukana da manehna oge jongewa. Jong tersep ka Rasulna geus tersep. Komo kana dauhan-dauhanana, kana katerangan-kateranganana malah ayana Qur'anna oge pan ditolak. Jadi kumarek dibukakeunana da geus kitu. Mata kalimat yudhillu man yasa jeung yahdi man yasa bakal balik kana dirina. Aya anu manehna hayang muka ieu bakal dibukakeun ari numbung muka mah nya ku Allah diantep. Aya hiji jalma pan di zaman Bani Israel bener hirup hayang taubat, hirup hayang bener pan tepi ka aprak-aprakan nanyakeun kumaha yeuh nah abdi ditarima henteu tobat. Kumaha abdi ditarima henteu. Lamun abdi tobat pan eta teh muka pikiran hayang bener ku Allah dibukakeun. Tapi nalika jalma istilahna muka tong boro make kudu aprak-aprakan jeung tunya-tanya dibejaan ge pan nolak. Diingetan oge malah ngamusuhan kanu ngingetan tah ieu. Dina Ibnu Katsir kalimat
wa'lamu annallah yahulul mari' wa qalbi anjeunna ngutip hadis riwayat Ahmad kalawan Nabi sering ngadua ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dzinik yeuh nu mulak malikeun hate tetep renggenekeun hate abdi dina agama Gusti. Tah ieu diantawisna kesimpulanana panggero Allah jeung Rasul nu bakal ngahirupkeun diri, ngahirupkeun masyarakat, ngahirupkeun anu sejena. Ku jalaran kitu teu aya alesan urang pikeun teu tunduk patuh kana panggero Allah jeung Rasulna nu jelas Allah oge baris ngajamin nalika dijalankeun eta panggero. Tong hariwang palawargi, upami teamah urang ngalaksanakeun panggero Allah jeung Rasul rek ngorbankeun harta. Moal diantep ku Allah digantian. Nya, misalkeun ieu boga program rek ngabangun masjid. Boga program pikeun ngabangun masjid, tong hariwang sok urang dumasar kamampuan nu aya kurbankeun lantaran bagian tina panggero Allah jeung Rasul nu Allah baris ngajamin. Da teu kabejakeun jalma urangan harta ku lantaran sedekah. Jelas mana kosok malu abdin sedekah, moal ngurangan harta jalma ku alatan sedekah. Ngantong ragu. Itu yang jadi penyakit ragu tuh. Da urang mah kitu pikiranna, namun boga 100.000 diinfakkeun tah 10.000 tinggal sabaraha? Tuh nya ngahulang. Boga duit 100.000 diinfakkeun 10.000 tinggal sabaraha? Urang mah mikirna jadi tinggal 8.000 lain. Boga duit 100.000 diinfakkeun 10.000 tinggal sabaraha? Nya tinggal 10.000 dan 8.000 na mah teu puguh nasibna teh ka mana? Nu 80.000 nama, nya. Dan nu asli mah nu eta. Nu 10.000. Cina kumaha teu kaarti kieu lah. Lamun aya manuk 10 ditembak beunang hiji tinggal sabariji. Tinggal hiji dan nu salapana mah hiber atuh. Nah, saya teh ingat. Pan tinggal hiji dan nu hiji nu beunangna apa? Nu salapana hiber. Tah jadi urang teh lamun boga duit 100.000 diinfakeun 10.000, nu urangna mah nu eta. Dan nu 8.000 nama ting ka mana kene nasibna teu apal. Nya, teu apal nasibna teh. Tak saur Nabi geningan nu ngaran rezeki mah nu katuang, nu kaanggo jeung anu kasodakohkeun ta eta rezeki mah. Nu can katuang, nu teu kaanggo, nu teu kasodakohkeun eta mah paling wariskeuneun. Ngan urang rata-rata resep kana wariskeuneun tibatan kana harta urang. Nya. Nya resep mana? Kana harta urang, kana harta wariskeuneun. Tengah ulang. Cek Nabi, kabeh oge jelema mah cinta kana wariskeuneun. Untuk cina abdi mah Rasulullah wariskeuneun nu dipikaresep. Nah pan ieu nu abdi nu maneh mah nu kadahar, nu kasodakohkeun, anu kaanggo, ta eta mah karas. Gerela, karaos, ta eta mah pan asli. Kaanggo, kapake, asli. Kasodakohkeun. Coba nu can kaanggo, nu can ka tuang, nu can kasodakohkeun, hanya wariskeuneun di mana-mana ge. Kan urang kadang-kadang cinta kana wariskeuneun kitu. Nah kumargi kitu mudah-mudahan ieu jadi bahan ilmu kang urang sadayana goning ngesian jatah nuku Allah masih dipaparinkeun umur ka urang sadayana. Alhamdulillah dina dangat ayeuna kajeun teuing jaman Covid kitu urang mah alhamdulillah teu keuna. Geuningan nempo dina TV mah nya para pejabat teu keuna teh. Terus para selebriti, para dokter secara keapikan luar biasa arajeuna namut kararena. Heh Allah ngeunakeun ari urang sakitu meureunan ka ditu ka dieu nya.
Tapi tekena hai Allah te nakdirkeun kana mah moal insyaallah. Ieu bahan syukuranan, bahan orang gonding ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Alam cekap sate acan ditutup bila aya pertarasan mangga. Aya tah 5 menit. Mangga. Anu kahiji patalisan bab jihad tina hadis kudu jadi tapi sok mangga. Patalisan bab jihad saja tina hiji hadis ngeken yen pamiji pamuka kaluar ti bumi kanggo kasab ngabelaan nu jantan ahlina eta teh jihad. Tapi manakala si eta pamaga teh nalika dina jihad teh tak kana ibadah teh bahkan salat oge ditinggalkeun, kumaha tah nilai jihad teh saja? Tah eta nu kahiji. Tos anu kadua patalisan doa dua malaikat mungkin ancang impak teh Allahumma ati muntikan eta teh sa mohon tah eta teh doa eta teh istilahna mah naha impak kana materi atawa impak jasad urang nalika ngalaksanakeun ibadah Allah maksud teh tah eta sa dua patang sama iya nu sanesna bilih aya sakantenan mangga mangga iya iya aya paeun eta sa tadi ka kuping dina sakertawis kerudung kan aya istilah kerudung anu seperti biara gitu anu kumaha anu sarasna kerudung seperti biara bilih ka turutan umat Islam mohon cirina gitu aya eta mun mohon jadi kahiji nunamina amal itu aya tahapan-tahapan aya anu wajib wajib ge aya anu wajib naon aya wajib ain aya wajib kifayah terus aya oge anu sunnah itu kan tahapan-tahapan upami urang merhatoskeun kana hadis pan nalika ditaroskeun amal mana nu paling utama kahiji pan as-shalatu ala awwali waqtiha salat awal waktu artinya ieu nu kahiji jadi ieu nu paling pokok nalika ditaros nu kadua naon nabi ngawalerna birrul walidain sae ka ibu rama tapi nu katiluna naon al jihad fisabilillah nya jadi hartosna jalma nu jihad mah jalma anu memang tos sae salatna sae ka ibu rama ulah tepi ka jalma jihad tapi salat jeung ka ibu ramana masih awon. Ka bisa teu bernilai gitu kan. Lantaran ieu nu pokok katinggaleun. Nya. Malah simkuring kantos kenging pertanyaan. Kumaha cenah Ustad ari bab saumah tiasa dilaksanakeun. Sholat tiasa dilaksanakan ngan abdi can tiasa nganggo kerudung tuh yang ayah gitu jadi abdi can tiasa nganggo kerudung gitu di kalangan pemudi ayan gitu itu pertarosan nyari ngawas mengawas kerudung ngan berinsa di dinten simkuri ngawaler teki sholat jeng saumna cantang tu katarima dosa te ditiung nama geus pasti ya. Jadi saum jeung salatna cantang tuh diterima, tapi dosa muka tiungna mah pasti. Untung mah ulang pang geus kitu lah. Itu. Jadi lamun teh mah tadi muncul pertarosan siga ku Kang Adang kumaha jihadna cantang tuh katarima, dosa tina palebah ngalalawarakeun salatna mah geus pasti. Ya. Nya kitu elah. Dua laras yanzilu malakani malaikat bakal turun dina waktu subuh
hina yusbihu, waktu subuh. Ngaduakeun Allahumma a'ti munfiqan khalafan. Nu kadua, Allahumma a'ti mumsikan talapan. Ya Allah, cek malaikat teh. Mugia jalmi anu ieu nu sok infak ku Allah kumaha tah? Munfiqan khalafan. Sing digentosan, sing digampilkeun. Gitu bahasa singkuring mah. Jadi sing digentosan terutami di akhirat pasti. Malahanan ku Allah sing dilancarkeun, doana teh sing dilancarkeun. Kumaha keur jalma anu mumsikan sok nahan rezeki ti Allah? Mumsikan talapan naon? Ditahanlah rezekina. Gitu. Da percuma meureun dilancarkeun oge mah kitu tah. Tapi da malaikat mah teu boga nafsunya. Ngan cukupe ngadua nu sok infak masing dilancarkeun rezekina sing digentosan. Jalma nu pedit nu koret mah sing ditahan lah tong dilancarkeun kitu doana teh. Eta nu kadua, anu katilu, jadi upami kerudung biarawati mah eta teh di naon istilahna di per naon istilahna di segitigakeun kaluhurna teh kitu hesenya kudu ku gambar eta mah semacam ayeuna monumen ayeuna teh kan dicucukeun dikitukeun sabota gerang kali saparage na mah benten sareng emut tuju sakola oh jantan sanes ngan sekedar di naon di pancungkeun unggul sa. Jadi aya semacam kahanapna ge benten. Janten dirumbaykeunana ge benten. Jadi sajaba di naon di segitigakeun di ngarumbaykeunana ge benten. Gitu. Nyalah supados langkung yakin nya mangga tinggale kerudung biawarati lah dina Google gitu kan. Itu katawis aku henteu gitu kan. Lamun sekira sami itu menjadi khas nyata jadi nilai. Tapi upami henteu, panginten teu sami eta mah teu jadi masalah gitu. Jadi eta mah tinggal kedah ku gambar hese sim kuring meratekeunana ieu. Gitu. Mangga. Perkawis dina ngeunaan nikah kan dina hadis diweningakeun upami istri mah hiji, upami pamaget mah dua. Mohon. Misalkan hiji keluarga ngagaduhan bayi pamegat teras ekahna teh mung hiji nah kalbat ekah atawa henteu. Eta panginten sakitu pertanyaan. Jadi Nabi nyebatkeun awal-awalna mah kullu gulamin rohinatun bi aqiqatihi. Setiap budak nu dilahirkeun tergade ku akekahna. Dina lapad nu kadua aya jalma nu sumping ka Nabi naroskeun ngeunaan al-aquq. Nabi teu seneng bab al-aquq teh. Caur eta jalmi Rasul sanes bab al-aquqna persoalana abdi gaduh putra. Abdi bade ekah kumaha saur Nabi insya'a mun anjin karep anil gulami budak lalaki syatani dua domba wa anil naon wa anil gulami wa anil marati syatun mun awewe eta hiji tah ieu bakal balik kana kemampuhan. Nya balik kemampuhan kolot dari orok marek dia kahan rek itu mau protes. Nya balik ka kolot. Nah sekira kolot ngalaksanakan, eta ngalaksanakan sunnah. Ngan ulah teh lamun urang mampu ngalalaworakan ngana sunnah gitu. Lamun mampu laksanakan sunnah. Ngan lamun te tejantan hiji naon istilahna kewajiban anu kedah
non digentos. Jadi itu lain hiji kewajiban, tapi sunnah ngan ulah dilalaworakeun ari aya kamampuan mah. Ieu kumaha mampuna hiji kitu kan? Nya mampuna hiji nya sok laksanakeun. Ari nya mah mampuna hiji kitu kan? Jadi ekah kitu pan kaitan jeung istitoah eta mah. Tetepe jalankeun mere ngaran, jalankeun urang marasan ieu mencitna hijinya pencit teh hiji ari ayana kumaha tuh asa kalian teu ta eta meureunan kaidah usul la yudroku kulluhu la yutroku kulluh heuteu bisa kitu nya atuh eta e jalankeun da dina bab zakat oge da teu sadayana sesuai atuh takdirkeun boga keuntunganana 2% ari zakat kudu 2.5% rek kumaha tah. Nah jadi teu zakat. Zakat laksanakeun urang ngitung istitoahna bade sabaraha persen. Aduh ieu mah kauntunganna ieu 2%. Kitu bari zakat kudu 2.5%. Misalkeun bade kaluarkeun mah 1% istitoahna. Idza amartum bisain fa'tu mas tatatu. Ari sholat wajib aya dalilna bari diuk. Moal aya. Sholli qaiman, sholat bari nantung kan gitu dalilna. Teu aya sholat wajib bari diuk. Muncul kumaha abdi mah teu bisa nantung tah kitu. Hari teu bisa nantung nah kudu nantung. Nyatanya. Jadi diuk tadiukna teh eta mah nantung. Ngan nantungna diuk. Ke nantungna teh diuk gitu diukna nantung eta teh antaran istitoahna gitu kan eta kaitanana upami laras kondisi kitu teu tiasa secara sempurna nya lakukeun istitoahna eta gitu Pak ari kamari mah kasim kuring aya pertarosan teh dikeresakeun tanggal 7 mah dah tenepi atuh doma teh hiji-hiji acan teu boga teng nginjem ka ditu ka dieu teu eueuh percaya cenah kitu tah cik mustami teh nah ari pak dikerasakeun saatos 20 dinten aya rezeki muncul pertarosan ka simkuring ieu tiasa ekah cenah cik simkuring eta mah tasakur bini mah kitu heuh tasakur bini pencit cing teh tasakur bini mah matak eta mah meunang cing teh istilahna ngirim asak oge da tasakur bini mah lamun ekah wayahna bagikeunana atah cing teh matak judulane tasakur bini mah gitu kan heuh da ekah mah lain atuh lain waktu nanya tapi ieu nu mere dombana ikrar tah mere ngado gitu ieu mah ngado ka orok gitu kan muncul pertarasan ieu dikirim kado ku doma cenah kumaha ari ieu geus tanggal 20 leuwih tina lahir lamun teu dipencit bisi nganahkeun heuh pencit cing teh judulane tasakur bini mah cing ka anu mere doma tah kitu nya tah eta lah panginten kanggo patali sareng al-aqiqah cekap masih aya teu ayanya ayanya di korehan mah oh iya. Seperkawis kuburan Ustaz. Dekat upami menurutkeun ukuran pemikiran sareng perasaan biasa mimang-mimang kasebat kuburan itu kan sesuatu nu perlu dihormat gitu nya. Dipiara dan sumbering hoyong meninga manawi gitu numutkeun batasan dalil kuburan eta kumaha statusna misalkan upami misalkan antawis engga sareng muslimi misalkan teras upami dialihkeun kana aya pelaksanaan khusus nurutkeun tuntunan atawa nepi kumaha misalkan eta sakitu mohon ari kuburan mah pantos aya batasna kahiji upami ngadamel kuburan usahakeun sing jero
sing laluasa aya dalilna. Mata ulah deet setengah meter ulah semeter setengah teu cukup. Sing lega beh ngasukeunana laluasa. Ulah tapi ka ngasukeun kana lahat teh itu nilep entong. Tapi kudu lega. Kajian kaagengan daripada kirang. Taksim kuring mah ah. Lamun tempoe ku saliwat oge okay, ayeuna mah moal teu 170. Jieun cing teh 180 kitu. Itu. Ayeuna mah paling oge okay, ukuran 165 jieun 170 kitu we. Da Indonesia mah tuh ukuranana rata-rata 170. Nya. Lalobana mah 160 deui kita. 170. Ya, siga SIM kuring, siga Pak Haji Asep, siga nama 170 tipe-tipeuna. Ke 180 gitu kan. Tah hartosna legaan gitu supaya ngasukeun jadi henteu nilep. Sing jero, sing laluasa. Terus kedua. Satos dirurub teu meunang di tembok, teu meunang di tulisan, komo dibangun. Tos sakitu. Bagi make ciri mangga ciri rek batu, rek tangkal, ciri mah. Kumaha lima urusan nyarek ngabersihan ke lamun heubeul teuing dibersihan teu naon ngabersihan mah ngan ulah boga kayakinan eta teh sunah. Nya. Rek ngabersihan mah teu naon ngan ulah boga kayakinan eta teh sunah. Ieu mah cenah sunah ngabersihan kuburan teh eta kudu aya dalil. Rek ngabersihan mah teu naon. Gitu kan bersihan bersihan gitu teu naon eta mah. Terus kumaha lamun teh mah bade ngalihkeun ngalihkeun aya bab ngalihkeun mah hadisna. Jadi hartosna ngalihkeun mah urang tangtosna kedah bersih nyandakna. Terus biasalah di kapanan deui ngan teu disolatkeun unggul gitu ke di kuburkeun kitu sakumaha mestina kitu kan mohon kitu sami sim kuring oge pan ngalihkeun kuburan teh 150 kuburan naon sababna heuh ka hiji ai ka sambat ku jalan tol berapa kudu diantep nya kapaksa dialih-alihkeun tapi alhamdulillah tina 160 tumak jadi 480 tumak. Nu asalna tebih jadi caket jeung pasantren. Itu dialihkeun eta. Jadi istilahna kumaha pek ngagalina mah nganggo alat-alat pembantu tapi dina pelebah nyandak terus ngalebetkeun itu ku urang. Henteu ku nu sanes. Itu. Jadi eta kahiji aya nilai urang eta teh kitu-kitu ge jenazah gitu kan urang perlu dihormati. Misalkan orang ngali kuburan atas gunung ibaratnya pada teh orang ngali diperkirakan kosong ternyata jadinya teh memang aya kaboker gitu lah misalkan jadi terlalu berdampingan lah istilahnya gitu di ngaturna lah jadi kat panginten wakali kubur teh panginten gitu kubur teh lano kaboker terus panginten kubur teh baru gitu mohon eta mah upami bab nguburkeun bade dina sakuburan 2 3 ge teu nanaon pan aya dalilna di zaman Rasul nu perang pan di nangkeun eta di namina teh dihijikeun teu sawios pamitan misalkeun ulah hijina aya urang di sisi nae disimpen teu nanaon sugan ke ngararobrol panggil deui cenah jeung maneh tah jadi teu sawios upami teh ama misalkeun bade di dinya oge okay. Bade rada luhurna misalkeun lahanna teu nanaon kitu kan nya itu jadi nu penting mah urang cara samodel kitu jelas kengen gitu nya bade dialihkeun atuh sawios eta mah bade dihijikeun di dinya kitu mun teh mah dimasalkeun lah istilahna teh nya dimasalkeun kitu masalkeun euy kitu kan teu sawios kitu kan jeuntun kasempat masih kene kapenak gitu nya istilahna dina hiji galian aya waehna gitu aya karangkana berarti urang masih punya kewajiban gitu kana nartip deuna gitu. Oh mohon. Mohon ya ulah tapi ke diantep gitu. Mohon. Ulah sampai beranggapan misalkan
ah ini mah gak mungkin ke 10-an, bahkan mungkin ke 100 tahun lah dianggap sampah gitu. Eta tempat pada dianggo deh. Nya, nyepindahkan atau kayak gitu mah. Piraku diantep. Itu kan, ulah, ari, ulah anggapan kembali lagi jadi tanah hiyah gitu. Maksudnya, itu, ari rek dianggo mah tempat. Orang terang didinya ayaknya pindah-pindahkan. Ulah itu. Itu, ulah itu. Cekap sakitu, penten. Anu tiasa kadugikan, mudah-mudahan jantan ilmu dan manfaat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.